Aing euy. Jeung hujan jeung naon. Teuras teh saru deui aing euy. Aiteun inget wae aing ka sawah euy, bari jeung hujan gede di aing kamari di aduh euy. Huh, aing euy. Mana teh di sepatu euy jeung rarujit deui aing ah. Aduh. Tuh jeung tisarodot di jeung naon ah. Tuh ah aing mah euy. Dapuran cau kamana miceuna. Riweuh deui aing jeung rempag jeung naon deui ah. Duh aing mah euy. Jeung hujan-hujan kieu kudu nempo ka sawah. Asa ku rariweuh si Haji mah. Sok naon lah. Teu puguh-puguh kitu lah aing mah. Anjing nah euy. Balong si RW eta kareduh kitu, bak nu baknya. Tuh bari lauk lagi beak. Heueuh. Ah. Hah, rempag puas si RW ah. Lumba-lumbana ledis ya. Puas deui sia. RW kitu patut mah ledis laukna tah. Heh. Anjir. Nah, ah. Ini leuwih parah ieu mah. Ah, aing mah paingan si RW rempag teh euy ti dieu tah meureun bedol. Aing mah jadi sasaran ieu mah yakin si Haji ieu. Astagfirullahaladzim ieu. Anjir sawah mikat kita kieu ku caah. Anjir. Boa-boa euy. Balong dewek ka bawa caah. Bari lumba-lumba keur ngaranog. Ih kudu keburu ieu mah euy. Anjir. Naon belasak nih. Ah, ieu mah euy. Kuy penetan heula eta mah euy nu ieu daya laukan keneh lebar teh dua siki mah. Ah, aing. Sugane babengok si Hajina teh ka kebon aing mah anjir. Tuh. Ini habis tidak tersisa. Hah. Tapi lumayan kita aya laukan keneh dua siki euy. Anjir. Bener cai aing kebawa caah. Anjir, euweuh lumba-lumba lagi euweuh hiji acan. Ah, anjir teh. Anjir. Wah, anjir. Paingan nu dewek kebawa rempag. Di ditu nu sahaji. Ah, anjir. Pasti di nu si haji ieu mah. Ningang ka nu dewek kebawa. Anjir, bari keur ngenog di lumba-lumbana ledis kabeh. Ah, anjir, ieu mah cara deui kudu ka si haji mah minta rugi. Mambang mah ieu lumba-lumbana ieu bari keur ngaranog. Bari dewek teh meulina can lunas teh. Ah, geus ieu mah kudu ka si haji euy. Nah, are si lain becewek wae ganeng. Wah, anjir. Iya bang kerokna. Eh si Haji kemana Ked? Nyawa aing mah teu ngasuh si Haji mah. Aing ka mana? Ka hayang mah aing tong ka dieu. Bakalna aing kacarekan di sarua ieu. Ah. Gara-gara maneh RW tuh jadi si Haji na ka dieu. Cek aing ngajedog ya jeung hujan jeung naon. Ah, mah baleg mah RW maneh mah. Ah, gara-gara na RW nyemat si Haji jadi mantau ka dieu. Ah, aing mah siap-siap aing dek balik ah. Wah, anjir. Puas ke head. Ah, kebeneran euy, bunga dia urang dibereskeun ieu ya masalah ieu ya. Bangun mah lumba-lumba dewek, ledis. Puas kena RW lumba-lumbana ledis lebok RW tah. Hayang teh tongkap kegantian. Astagfirullahaladzim. Ai sia keur nanaon kehed. Balong aing nepi ka dibedakeun kitu. Bedakeun naon ari haji? Tenang leh ieu tempo tah. Ini si RW tah cai nyosok ka dieu. Sia di RW di pipilueun ngabedakeun. Lain nu sia atuh bedakeun kehed. Astagfirullahaladzim, maneh teh da Haji can kolot-kolot teuing, meni saliwang-saliwang teuing. Rempag kasosok ti nu si RW tah deuleu deuleu ku sia ku mata tah deuleu. Oh, kan si Haji gembul-gembul teuing si aing mah. Tingali balong dewek, katingang ka nu dewek. Heeh, ku nu si RW. Ku si Haji lumba-lumba dewek. Ledis kabeh. Heeh, ku suluduk ku nu lumba-lumba nu maneh RW tah jadi ieu rempag. Ku si Haji. Si Haji naon da ngajedog si Haji mah di imah. Ayo balongna. Cek aing solokanana benerkeun, sajalurkeun. Jadi si cai teh moal ngapruk ka dieu. Da ku sia teh teu diomekeun beureunan. Jadi we nyimpang ka dieu saat balong aing. Deuleu ledis laukna oge ieu. Naon aing mah jadi kasalahkeun. Sakitanan we aing mah nyaah ka Haji ieu nempo balong di ditu tuh aing mapai ka dieu. Naon sakitanan dek nempo ka dieu teh bisi ku caah ning ieu ku rempag. Lieur aing mah. Heuk atuh sia teh kalan. Talingakeun. Pan sia teh tukang ngurus kebon aing. Heuk beurangna, peutingna, sok ku sia teh uruskeun. Da ku aing teh dibayar sia teh. Empokeun Haji. Gegara balong si laing, ningang ka nu dewek. Ledis we lumba-lumbana. Dewek mah teu hayang nyaho ieu mah. Kudu ganti rugi we Ji. Aing ieu boga dunungan hiji. Emangna aing teh naon babysitter kudu nungguan ti beurang ti peuting ieu teh emangna bayi balong teh jeung kebon. Ah, lieur aing mah sok we Haji uruskeun aing mah rek balik ah. Kayaknya uruskeun jeung RW kayaknya jeung Haji ah, lieur. Kana huluna ge. Ah, aing mah teu hayang nyaho Ji. Naon? Pokokna mah ganti rugi. Ieu balong Nah. dewek. Naha bet ganti rugi. Oh, lumba-lumba dewek beak kabeh soalna tingali. Balong Haji sareng balong dewek. Luhur mana? Oh nya luhur nu dewek atuh kehed. Oh, justru eta Haji. Tingali balong dewek, katinggang ku nu balong Haji rempagna. Jadi we kabawakeun. Oh berarti kehed sia mah balong nu sia mah kabawa arus. Nu aing rempag, nu sia ge milu rempag. Ah, dewek teh hayang nyaho. Bikeun ganti rugi. Tingali lumba-lumba dewek, kabeh ledis bari can lunas, bro. Sia mah RW. Eta ka duit we jeung duit aing mah. Ah, dewek teh hayang nyaho Ji. Burukeun ah bari anu tukang kredit teh yang di mana ada jauh di mana. Sok sok buru. Aing jadi ka temblehan kieu si koplok teh ah. Ya kehed ah. Oh ya kehed atuh ah. Naon sia jeung digubug? Kabeh kehed. Ah, cukup sakieu mah Ji. Mah Ya, nuhun ya Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta si kehed duit aing ngadon dikokod kabeh. Mangkaning karek menang nyekot tiba ngararenteng keneh. Da eta tangkurak si kalan koplok teh gara-garana ah. Aing jadi we ledis duit aing di imah. Hah, aing jeung burit naon mantog ah.